Wuhan isuk ayeuna mah penuh drama seperti drakor. Isuk-isuk geus nyetrika baju si Nanis dok-dok jeung si Dobret teh heueuh pan poe kamari teh geuningan balik sakola teh kot beyedeuk sigeun geus mararacul ti sawah. Adi ditanya teh kunaon ieu teh baju teh kot kalotor, apaan teh tadi cenah geus main bola si Danis mah ari jimat kunaon atuh make kotor, apaan tina meja cenah teh pensil. Masih pensil teh dikana mejakeun nya jadi kageseng-geseng ku baju. Geus nyetrikana ieu teh tuluy we drama naon di ieu teh drama biasa seperti biasa si Siliki teh da sok terada meresan geus sabaraha kali ku aku teh nya diberesan diomongan gitu nya cenah teu didenge ku ceulina teh. Abong keneh digigir eta si Cepil. Tapi daripada isuk-isuk urang geus getreng jeung si Siliki geus urang beresan si tas tuluy we teh sasapu bari ditutur-tutur ku bebenyit. Jaba itu bebenyit nu jebrogna ge mau ngajerdog kahang teh inung keur sasapu teh ngajerdog. Aya we ceuk na emang teh majarkeun teh mama pan arek nyokot tas, arek nyokot ini nyokot itu. Da pokona mah ceuk isuk ayeuna mah penuh dengan drama seperti drakor. Jadi drakor mah nya ending teh sangat non teh kitu teh jadi bahagia ieu mah teuing ngutruk we tapi ka budak geus indit oge. Tah kieu ceuk ai ibu-ibu mode singa teh nya heueuh teu unggal isuk teh ngutruk nya bapa gigir-gigir jeung tatangga Gusti anu agung cek tetangga teh Gusti eta si Jeneng cenah isuk-isuk geus bang brong geus cangceng trong geus wah heueuh tah ceuk di dieu mah daripada ngomong wae ceuk ngutruk wae tadi teh ngahuapan heula bebenyit urang huapan heula lamun teu dihuapan teh tah si nyimun leutik teh ceuk tara daek dahar tara loba daharna oge kadang sahuap dua huap kantun ka ngaremeh da sok hayang ala sorangan. Walaupun dengan penuh drama ceuk pagi ini barudak geus dicarekan geus dikitu geus dikieu pokona mah nya tapi ya keukeuh urang teh hayang ngahuapan umat-umatan bebenyit ieu teh teuing kunaon ceuk lamun teu dihuapan teh sok aya nu kurang adi isuk-isuk teh. Geus kebiasaan meureun nya cenah urang teh mun isuk-isuk teh sok ngahuapan opatan kieu tah lamun ngahuapan aya 3 atau aya 2 asa teu genas ceuk tuman opatan heg ieu misalkeun berkurang teu genas. Beres daharna ceuk wajib ku urang teh dipetel heula ieu memeh berangkat sakola ku urang arek dipetel heula maca saurang mimiti si Danis kaduana si Dobret ning tah urang etakeun heula nya petel heula ngarah teh babari di sakola ngarah teu kagok. Beres gitu. Metel budak sakola mah sina ari niat barukeun geura di saparatu geura sarariap pan itu si babah oge geus siap itu arek ngalanterkeun maraneh heg sing sarangseng ulah sing laletoy dahar enggeus duit enggeus dibinyak seungit enggeus heg sangseng semangat. Mana semangat pagina barudak tuh geus sareng heo mah komo babay geus berangkat mah jongjon ceuk geus ngampreng teh beres ngampreng nage